Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu di mana wai ayana wadia bala dongeng aki sadaya. Tepang dangu deinya sareng aki di acara nu maneuh nyaeta dongeng Sunda ti kanal YouTube Tepas Sunda. Tepas tempat ngariungna ngadarepongna para penggemar dongeng Sunda. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah, upami daramang manya mugi-mugi wae sadayana tetep dipaparinan kasehatan lahirna sinarang batina. Dilancarkeun rezekina anu halal sarta barokah, oge dijembarkeun manahna sarta ditebihkeun tina balaina. Amin ya robbal alamin. Urang ngareuyeuh deui pamirsa, urang neraskeun hanca anu katunda dina jejer lelakon Satria Langlang Jagat ayeuna teh tos dugi bagian ka-83 teu karaosnya tos 83 deui pamirsa ari dikeureuyeuh mah urang teraskeun lelakon lalampahan Sanjayana kumaha yucungna yeuh carios urang Bandungan wae sasarengan sakedap deui. Kangean anu nembean pisan manco nembean pisan ngadangukeun mangga ulah asa-asana kantun di subscribe wae di toel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana parantos subscribe, like, komen, oge ngarojong kana dongeng-dongeng aki nya, oge nge-share boh ka grup WA, Facebook, Instagram, Telegram sareng anu sanesna deui hatur nuhun. Mugi-mugi sasarengan urang salianti manjangkeun babarayaan urang oge tiasa janten pangreah-reah. Pikeun tetep nanjeurna tetep ayana seni dongeng Sunda nya. Usaha deui dimumulena upami sanes ku urang urang Sundana. Mangga urang amparkeun deui sama kabitanna sor atuh bajigur sareng aya sepan hui oge cauna mangga ka parayun sadayana prung kuda hideung anu ditumpakan ku malaikat jubah karamat lumpat mapai basisir. Marta Kumba terus lumpat pikeun ngudag eta kuda. Marta Kumba susah payah ngudag eta kuda sabab kuda teh lumpat na geningan tarik naker. Pikeun cinta nakaratna Prawitasari. Marta Kumba ngerahkeun sakabeh kemampuan lumpatna. Pikeun bisa terus ngudag eta kuda. Sedengkeun Ratna oge terus nuturkeun di satukangeunana sabab hariwang kana kasalamatan Marta Kumba. Di hiji tempat kuda teh eureun, tapi Marta Kumba teu bisa ngadeukeut sabab manehna ningali. Aya saurang jalma nu pernah ditempona di patilasan Tarata Dewa megatan kuda anu ditumpakan ku malaikat jubah karamat. Jalma nu megatan malaikat jubah karamat teh tayalian Mandraloka anu kabur sanggeus naeleh jajaten ku Nyai Congkel Nyawa. Gandarwo
anjin make jubah anu sakit walusna. Nyahaya de jubah karamat anu sailaya diparebutkan kulobah jawara? Tanya Mandraloka panonan nelak-nelak kana jubah anu dipake ku Gandarwo abang. Wanon kolot anjin si ganamah masih awas Mandraloka. Bener, iya jubah teh jubah karamat. Jubah anu pada mikah hayang kulobat tokoh dunia pasilatan. Kiwari iya jubah geus jadi milik kaula. Anjeun ulah nyebutkeun rawuh deui ka kaula. Tapi sebut kaula malaikat jubah karamat. Walon malaikat jubah karamat. Tapi kaulah masih ham-ham. Nah benar, jubah anu dipake ku anjeun teh jubah karamat. Jeung Mandraloka deui bari muringis nahan kanyeri tapak panarajangna Nyai Congkel Nyawa. Lamun benar, eta jubah teh jubah karamat. Coba buktikeun ka kaula kahebatan eta jubah. Jeung Mandraloka deui. Mandraloka tengah haja mancing Gandarwo abang pikir ngabuktikan kesaktian jubah karamat. Sabab Mandraloka boga niat rek ngarebut jubah karamat ti Gandarwo abang ku cara ngajak tarung ka Gandarwo abang. Tapi Mandraloka tembung micenan tanaga tepuku. Samemeh manehna yakin. Lamun jubah anu dipake ku Gandarwo abang teh bener-bener jubah karamat anu asli. Lain ukur jubah karamat palsu, ukur akon-akona Gandarwo abang. Dari anjun teh hayang bukti, he? Bal. Naon kudu dilakukan ku kaula Mandraloka. Coba lengitkan tangkal alpukat itu tuh. Namun bener eta jubah teh jubah karamat anu asli. Cek Mandraloka bari nunjuk kana tangkal alpukat badag anu aya di sisi jalan. Pagawean anu babarina karpikeun malaikat jubah karamat mah. Bal, eta tangkal geus leungit Mandraloka. Walon malaikat jubah karamat deui. Mandraloka gancang ngalieuk manehna olohok bengong sabab tangkal alpukat anu bieu ditunjukna teh geuningan bener-bener geus ngaleungit eueuh ti tempatna. Hate Mandraloka masih ragu sieun ngan saukur panonna disihir ku Gandarwo abang. Manehna pok deui nyarita. Ayeuna munculkeun deui eta tangkal bari jeung dina kaayaan anu leubeut ku buah. Babari atuh. Kayang anjeun kalaksana Mandraloka. Eta tangkal memang keur buahan. Bari nyarita kitu teh malaikat jubah karamat bari ngabayangkeun tangkal alpukat anu bieu muncul deui bari jeung leubeut ku buah. Ngageter sakujur awakna Mandraloka sawaktu panona sorangan nyaksian secara gaib tangkal alpukat teh ngadadak aya deui di urut tempatna. Di urut pisan tempatna nu tadi bari jeung buahna mani leubeut kacida. Alpukat segar de peureup tingkeran tung mani loba. Dina batina ayeuna mah Mandraloka yakin pisan lamun jubah anu keur dipake ku Gandarwo abang teh memang bener-bener jubah karamat anu salila ieu diteteangan ku dirina. Hatena deg-degan jejantungna ratug tutunggulan. Seret Mandraloka nyabut pedangna. Ayeuna mah giliran kaula tarung ngalawan anjeun. Pasrahkeun eta jubah ka kaula atawa nyawa anjeun bakal ngalayang. Gandarwo abang teh teu ngawalon. Tapi panonana teu seukeut ka Mandraloka. Ngadadak sirahna Mandraloka teh
pluk gulutuk ngagulutuk lepas ku sorangan tina badana. Ia teh dilantarankeun ganderwo abang ngabayangkeun lamun sirahna Mandraloka pegat lepas tina badana. Secara gaib harita keneh anu dibayangkan ku ganderwo abang teh jadi kanyataan. Beuheungna Mandraloka kawas dibabad ku pedang anu secara gaib teu katempo. Awakna Mandraloka ngajungkel rubuh ka tukang bari jeung geus eueuh sirahan. Mandraloka tiwas ku kasaktian daya ciptana jubah karamat anu dipake ku ganderwo abang. Puas ya, matakna ulah sok jumago. Jumago atuh da jadi we modar sia. Make nangdang-nangdang sagala ka malaikat jubah karamat. Keur ngeunah seuri kitu, ngadadak tonggongna malaikat jubah karamat aya anu najong di arah tukang. Hiat cedak. Awakna malaikat jubah karamat labuh tina tonggong kuda tuluy gugulitikan dina taneuh. Tapi gancang malaikat jubah karamat teh ngajeng gele kuda panonna muncereng ka arah saurang jajaka anu bieu najong kana tonggongna anu tayalian Marta Kumba. Anjeun ge mikahayang kana ieu jubah karamat jajaka belegug. Heh. Cek ganderwo abang bari molotot. Nya. Demi kanyah kuring ka manehna, kuring kudu ngarebut eta jubah ti leungeun anjeun. Walon Marta Kumba anu harita geus ngalugas pedangna. Karunya pisan. Cek ganderwo abang. Hiu kabras. Ngadadak Marta Kumba teh nojoskeun pedangna sorangan kana palebah beuteungna. Pedang nobros beuteung parat tepi kana cangkeng. Marta Kumba dadalik degan getih busrat basret ngucur tina tatuna. Tina bahamna oge ngabulaeh getih seger salontot. Dalik deg salontot bro. Marta Kumba rubuh nyawana teka tulungan. Marta Kumba tiwas sabab malaikat jubah karamat ngabayangkeun si jajaka teh maehan maneh ku cara nojoskeun pedangna sorangan kana beuteungna. Sapasang panoncur leuk anu nyaksian eta kajadian di satukangeun rungkunan ngucurkeun cipanon. Ceurikna sateka pola ditahan ku cara nungkup bibirna ku leungeuna. Wano jadi jubah hejongora anu tayalian Ratna Prawitasari. Apa lamun Marta Kumba tiwas dilantarankeun pikiran jahatna ganderwo abang. Bari jeung hate dipinuhan kurasa keung jeung sieun. Ratna teh gancang malikeun badana sarta plesat bae lumpat ninggalkeun eta patempatan. Waraya jalma anu mampu wikenandingan kasaktian malaikat jubah karamat. Ganderwo abang alias malaikat jubah karamat gancang naik deui kana tonggong kudana. Saterusna kuda hideungna teh dilumpatkeun deui. Kuda lumpat ngabiur di barengan kusora siri malaikat jubah karamat anu masih kadenge di kajauhan. Kocapkeun di patilasan Tarate Dewa, juri gelaut nyaritakeun tugas naka Sanjaya. Sanggeusna Sanjaya teh ngubaran tatuna. Sanjaya ngubaran tatu juri gelaut ngagunakeun kujang urai emas. Untungna Sanjaya teh kaburu datang.
jadi borok dina sukuna jurig laut teh teu ngaremet tepi kana pingpingna. Ukur bitisna jeung memuncanganna anu keuna ku borok. Tapi ayeuna mah geus garing malah mageus pulih ka Wasbihari. Sanjaya datang dibarengan ku Kirana sarta Kisono Keling. Jadi kuring teh kudu ka pulau Kasono, jurig laut. Cek Sanjaya ka jurig laut. Ya, Kanjeng Panglima sumuhun. Kedah ngiring sareng abdi ka pulau Kasono samemeh purnama kangge ngahadiran peresmian Karaton Enggal. Margi Kanjeng Gusti Mahkota Sajati teh moal ngaresmikeun heula karaton samemeh Kanjeng Panglima dongkap. Walon jurig laut. Kanjeng Panglima, Sanjaya ngahidup ke saurang Panglima perang gitu di kerajaan Pulau Kasono? Tanya Nyai Congkel Nyawa penasaran ngadenge caritaan jurig laut anu nyarita sakitu sopana ka Sanjaya. Ah lain ini, kuring mah ukur jalma biasa. Walon Sanjaya beringi cupan ka jurig laut sangkan nyaritana biasa baik sarta ulah nyebut Kanjeng Panglima sagala kadirina. Tapi dasar jurig laut anu telat mikirna sarta budeg manehna kalah kapok we nyarita. Kanjeng Panglima teh gelarna nini. Gelarna mah Manggala Yudha Kinasih. Tugasna teh ngabasmi sagala bentuk kejahatan di alam dunia ieu. Manggala Yudha Kinasih. Nyai Congkel Nyawa langsung urang ku hormat ka Sanjaya. Atos nini ulah kikituan biasa bae nini. Kanjeng Panglima, sebut kuring Sanjaya bae nini. Sanjaya, timimiti panggih ge kaula teh geus curiga kana tanda beureum nu aya dina tarang hideup. Sanjaya gancang mere isarah ka Nyai Congkel Nyawa sanggan ulah nuluykeun caritaanana. Sanjaya ngalengkah ngadeketan ka Kirana anu katempo baeud dita tadi. Sedangkeun Kisono Keling teh ngadeketan ka Nyai Congkel Nyawa, manehna ngaharewos lalaunan bakating ku panasaran. Manggala Yudha Kinasih teh naon, Nyai? Gelar anu luhur pisan di hiji kerajaan alam goib anu katelah karaton gerbang surgawi anu diratuan ku Kanjeng Ratu Kartika Sari. Teu sagawaya jalma dibere eta gelar kajawa jalma anu linuhung pisan ku elmu sarta jembar ku panalar. Nyai, ningali aya tanda beureum dina tarangna jawara perang dewa. Tapi kula anu bebarengan terus jeung manehna teu ningali kana eta tanda. Jalma anu pipikiranna mesum kawas anjeun mah moal bakal bisa ningali eta tanda Sono Keling. Ada kuring mah aduh najan boga pipikiran mesum ge ukur ka anjeun sorangan Nyai. Teu ari kawewe sajen mah. Nyasar wae atuh nyaho. Sanjaya harita neutup ka Kirana anu tisaprak tepi ka dinya katempona teu gumira. Malah mah paromana teh kawas nu alum. Kunaon Nyai teh? Tita tadi katempona baeut bae. Tanya Sanjaya ka Kirana. Akang lakin ditinggalkeun Nyai? Tanya Kirana. Enya tapi ukur sakeudeung aya tugas sejen anu kudu dijalankeun, walon Sanjaya. Tapi kumaha ngeunaan tugas pikeun ngarebut pedang ukir kancana ti leungeun Rangga Cula, Kang? Tenang, tenang Kirana. Akang indit sanggeusna meresan heula eta tugas. Hayu, urang teangan ayeuna keneh Rangga Cula. Cek akang cenah manehna bakal ka dieu sorangan. Nya, tapi teu ngira. Lila teuing lamun kudu terus ditungguan di dieu.
Kaulah anu bakal nyang harapan sirang kacula. Cek Nyai congkel nyawa. Kaulah bakal ngarebut pedang emas serta bakal disimpen heula ku kaulah tepi ka anjeun balik deui bikin nyokot eta pedang. Tina kayan kitu ngadadak datang Ratna Prawitasari. Ratna ngarasa reuwas sabab di dinya geuningan geus loba jalma. Lain ngan saukur aya Nyai congkel nyawa sorangan, tapi geuningan aya nu sejena. Ratna teh jadi ham-ham, manehna ukur ngajanteng bari paromana katempo sieun jeung sedih. Meus-meus ngalieukeun ka arah tukang. Nyai congkel nyawa nu nyangka lamun Ratna teh rek nekat maluruh jubah karamat langsung nyamperkeun ka Ratna. Rek naon deui anjeun teh datang ka dieu deui, ha? Anjeun teh rek nekat, rek ngacak-ngacak deui ieu tempat. Nah, anjeun teh geus bosan hirup, ha? Sentak Nyai congkel nyawa bari katempo ambek. Henteu nini. Ratna kalakah segeruk bae ceurik sawaktu manehna ngareret ka sisieunana di mana di dinya teh aya batu urut diukna Marta Kumba anu harita ditulungan ku dirina sawaktu rek dipacok ku oraya teh. Hatena jadi ngada kacak kasuat-suat inget kana paninengan Marta Kumba. Har, kunaon anjeun teh kalakah jauleh kalakah mewek kitu. Sangkan dikarunya anu eunya ku kaulah turuy dibere nyaho jalan ka tempat nyimpen jubah karamat. Henteu nini, kuring mah geus apal pantona aya di jero guha. Tapi cuma keur naon kuring asup ka eta guha ayeuna. Ceuk Ratna, Nyai congkel nyawa ngahuleng ngadenge kecap guha diucapkeun ku Ratna. Wah, ya budak teh bener-bener apalen kana panto tempat tusia. Gerentes Nyai congkel nyawa dina jero hatena bari terus neuteup ka arah Ratna. Jubah karamat teh geus aya anu maling nini. Ceuk Ratna deui. Hah? Oh. Hah? Meh kabeh jalma nyebut hah kajaba jurig laut meureun anu budek. Saha anu geus malingna sebutkeun ngaranna. Ceuk Nyai congkel nyawa penasaran. Nu malingna teh gandarwo abang nini. Manehna tumpak kuda hideung anu palanana tina emas. Eta kuda teh meunang nyipta pipikiranana ngagunakeun kasaktian jubah karamat sabab munculna geus sacara gaib. Mandaloka sarta kabogoh kuring Marta Kumba tiwas di leungeunna gandarwa abang nini. Manehna ayeuna ngagunakeun ngaran malaikat jubah karamat. Kabeh ngahuleng ngadenge katerangan ti Ratna. Nyai congkel nyawa neuteup ka Kisono Keling kitu oge Kisono Keling malik neuteup ka Nyai congkel nyawa. Kurang aja si gandarwa. Cek Nyai congkel nyawa bari beungeut napeureum ngemuka amek anu pohara. Sana Keling, anjeun tetep di dieu. Kaula bakal indit pikeun neangan si gandarwa. Rewisa Nyai, kaula milu. Namun anjeun engke tiwas, kuring ge bakal milu tiwas. Balon Kisono Keling meureun anu cinta mati pisan ka Nyai congkel nyawa. Ulah yang ngarepan genderwo nini bahaya. Manehna teh bisa megatkeun beuheung Mandraloka ukur ku teteupana bari henteu noel-noel acan. Manehna bisa nandasan nini ku cara anu sarua. Leuwih hade nini teh nyingkahan manehna. Ceuk Ratna Prawitasari deui. Megatkeun beuheung ukur ku teteupan. Nyai congkel nyawa ngagerendeng tuluy ngahuleng. Pastina kasaktian jubah karamat anu nyieun manehna bisa kitu. Sanjaya ngadeukeutan ka Nyai congkel nyawa. Nini, naon kalemahanana eta jubah teh? Nyai congkel nyawa sakedapan ngahuleng tapi tuluy pok nyarita.
Eca jua teh cumi wanda kalemahan naon-naon. Ngan ukur ku cara ngalepaskan eta jubah tina nu makena. Jalma anu make eta jubah bakal lemah cara biasa. Lamun kitu, kuring anu bakal nyanghareup anana nini. Cek Sanjaya tegas bari teneng ludeng tapi ngadadak kadenge sora anu nyarita. Kuring anu bakal ngalawana. Kapehan meh bareng malik ka arah jalma anu nyarita bieu. Si Horeng tujuh tumbak tiarah maranehna geus nangtung rangka cula. Nyai Congkel nyawa ngagerem ambek. Si Nini teh ngalengkah maju ke arah Rangga Cula, tapi lengan Sanjaya gancang nahan lengkah na Nyai Congkel nyawa. Kabehan mundur, ieu mah bagian kuring. Cek Sanjaya bari ngalengkah maju nyamperkeun ka Rangga Cula. Kabehan nurut kana ucapan jawara pedang dewa, kabeh mundur bari paromana kabeh regeng. Sanjaya eureun ngalengkah nangtung ngajiga lima lengkah hareupeun Rangga Cula. Urang teh papanggih deui Rangga Cula, cek Sanjaya. Nya, walon Rangga Cula ponok paromana tetep tiis cara biasana. Kuring bakal ngarebut pedang emas eta ti leungeun anjeun. Heg, hari anjeun sanggup ah. Anjeun teh jago ngulinkeun pedang. Kuring ge bisa ngulinkeun pedang. Urang tarung secara satria Rangga Cula. Heg, sok maju. Seret, Rangka Cula ngalugas pedang Cula Badakna anu ngagantung dina cangkengna. Sanjaya oge gancang nyabut pedang dewa tina sarangkana. Burinyai, sinar beureum ngaburinyai. Pedang mustika dewa dicakal ku leungeun katuhu Sanjaya. Anjeun geus siap Rangka Cula, cek Sanjaya. Kuring geus siap. Hayo maju. Tang-tang Rangka Cula. Tada serangan kuring. Hiya! Sanjaya maju, sinar beureum ngalebat kilat. Tapi gancang Sanjaya narik pedangna. Seranganna teu tulus ku sabab aya hiji bayangan beureum ngalebat ka hareupeun Sanjaya. Saurang awewe tengah tuwuh, ngajega nangtung di hareupeun pisan Sanjaya. Di samping jangkung make kabaya beureum leungeun kencana ngelek boboko sedangkan leungeun katuna nyekelan nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Eleh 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 meh bae atuh. Ieu elek kasabet ieu beuheung ku padang dewa. Heuh pohara. Aye si kasep. Aduh, mani panas tiris kieu ieu. Hai hai. Gening bisar witi. Ulah sok ngagokan kitu atuh bi. Engke datang teh. Kerineh kitu tah. Atawa kerereuh. Ieu mah kuring keur narajang. Jorela cle we hareupeun. Meh bae katigas beuheung ku kuring. Heuh geus tante jadi heh. Dede tah ieu na mah reureuh heula. Ibi tah nyandak awug karesep hideup. Nya amis nya raos kareut matak dedeyeun pokona mah ibi awug ibi mah cek sasaha oge. Dede tah ieu biasa ieu mah kukurawu raos gurih sok nikmat pokona mah matak wareg deh. Engke diteraskeun gelutna tarungna saparantosna jajannya pohara pamirsa. Kuno rojang bisa rewiti urang cekap kendongengna dugi ka dieu. Lalampahan Sanjaya dina lakon Satria Langlang Jagat bagian ke-83 cag urang teu deundeun haneuleum sieum geusan sampeureun urang tuna di Hanjuang Siang geusan alaeun. Hatur nuhun ka sarayana anu parantos satia manco sadia ngabandungan oge ngarojong ka dandongeng-dongeng akinya ayeuna mah akina bade maosan heula.
Pairan atau napi komenan utas lebat beli haya pantun nu kedah didugikeun salam-salam anu kedah didugikeun nya urang ngaosan heula aya saha wae. Aya teteh Tini Martini ti soreang anu hadir mancot ras satrasna aya aki pantun. Alhamdulillah pangersa aki tos sehat deui tos tiasa neraskeun deui gelaran hanca dongengna mudah-mudahan disehatkeun satrasna amin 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 ya rabbal alamin. Waluya pangersa aki caurna waluya tepasuna waluya atur nuhun pidoana mugi aki pantun di KBB oge. Aya dina ginanjar ka wilujengan ya teu kirang naon-naon. Kang Komar deh, assalamualaikum, waalaikumsalam, sampurasun rampe, semoga aki damang selamina, amin. Sumedang ayaki, atur nuhun, pidoana, pangrojong nanya, jawara pedang, jawara gunung puyuh. Di Sumedang, Kang Komar, Kang Yana Suryana, ugeti Cibaduyutnya, waalaikumsalam, sehat setelah, nakitong hilap, ngalut bajigur wira jawara, bajigur sakti. Kira tamanan menuju nguriling tebih sih kenapa tuh penak-penak ya tuh. Kang Anjar Wibawa teras manco bisarwiti. Kang Aryanto Ardi. Asa ayanu kaliwat ya carita teh. Aki kumaha sewurna arin ini congkel maut. Congkel maut mana ya teh. Ini congkel nyawa pangitannya. Kamana. Sarang si gen. Hari ini congkel nyawa kemana kosing genderwo abang bisa asup ke guha tempat Rusia sanes cariosna anu kalangkung tapi panginten anu ngadangu kena kaliwat cobi dangukeun di bagian 78 nya bilih palai terang mah timimiti 78 kayena dan nyambung ya tetes adayana. Mangga di Bandungan deui bilih kalangkung ngadangukeunana. Kang Anang Brahma, waalaikumsalam. Ki rampe alhamdulillah kita sehat deui tos tiasa mandar deui cariyos Sanjaya anu dipikamemet ku urang sadaya. Mugi aki sehat lahir sinareng batina, satrasna amin. Jatinangor mancu salawasna amin. Atur nuhun Kang Anang Brahma. Mugi-mugi urang sadaya paparinan kasehatannya. Watata Sumitra watasik watasik hadir ki atur nuhun jempol nang ajajarnya. Kang Warsa Sutisna oge ti sore yang hadir teras alhamdulillah ki tos sehat deui cingin ras sehat amin. Supados tiasa neraskeun dongeng Sunda kamu metalakon satria langlang jagat sor cikopena prunga hatur nuhun. Tenuraini Silvina Dewi alhamdulillah hadirna nya jempolna lopena pokona mah hatur nuhun. Aya Kang Pandawa Ponsel episode 78 judulna Genderwo Goreng Milik tapi episode 82 rubah janten Genderwo Alus Milik. Tayeuh ka. Kang Pandawa Ponsel mah sigana ngabandungan terasnya ngaregepkeun matakna apalnya. Dicandak hikmahna tina carita eta yen cantang tos siji hal asalna ceuk urang awon buah dibalik eta aya kasayaan anu henteu disangka-sangka. Eta perluna urang sabar teh sareng syukur nampi kana takdir teh sabab perkara goib angin Allah aja wajala anu maha uninga sanes kitu kidagar sumuhun leres pisan cagah anca leres pisan kasauran Kang Pandawa Ponsel teh anu ngaregepkeun leres-leres manya apal malah dugi ka tiasa nyandak hikmahna tina ieu carios ti bagian 78 dugi 82. Mangga anu kalangkung diulang deui bari diregepkeun nya bilih. Bilih teu nyambung kitu. Margi naon carios aki mah upami hiji episode kaliwat liwat eta aya nu teu apal kitu. Gula kilekna gancang mun cek ieu mah nya. TNG di Mandala Wangi hatur nuhun hadirna Teh Arin 76 oge alhamdulillah Aki Damang alhamdulillah hatur nuhun Kang Lesmana Maulana oge alhamdulillah terus tiasa mendar deui mugi pangersa Aki Dagari paparinan kesehatan lahir tumekaning batin amin tegap ki jempol na ngajajar hatur nuhun pidoana pangrojongna Kang Lesmana Maulana nya Teh Estra Delit oge duh nuhun aki terus Damang sehat sabihara sabihari deui alhamdulillah teh berkat pidoan ti sadayananya. Kang Heri Herianto maaf kidagar mau tanya bagian 81 terus nyambung ke bagian 82 gak nyambung ya tuh kan.
Kau tahu-tahu Ganderwo Abang sudah di dalam guha lagi. Kan bagian 81-nya nyi congkel nyawa lagi sama pendekar maut. Iya bagian 81 mah. Coba didengerin ya di bagian 78. Jangan ada yang kelewat. Supaya tahu jalan ceritanya. Teh Wiwin Wiwin, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jeng wengi ki hatur nuhun subang hadir hatur nuhun sabang syola. Kang Jaya Sumpena Jakarta Timur mancur teras. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rampes amin pidoan ati aki mugi aki sakeluarga aya dina kawilingan sehat walafiat disyukurkeun rezekina nu halal sang barokah. Waluya dongeng Sunda, waluya aki Sunda, waluya Teh Hanita Parel caliki sumuhun. Kang Dodi Supriyadi manco aki alhamdulillah tos aya deui sehat selalu aki. Atur nuhun amin. Bagus Setiawan, waalaikumsalam rampes aki sumuhun. Siap Satya Manco atur nuhun mugi-mugi aki sing damang. Amin. Sehat walafiat sareng jagjag kuring kasabihara bihari deui. Amin. Amin amin ya Allah ya Robbal alamin. Waluya dongeng Sunda, waluya prung ah waluya atur nuhun. Amin ya Robbal alamin. Kang Badar ya kumaha? Assalamualaikum ki wilujeng wingi kumaha kita mang alhamdulillah aki sakinten ada jagjagnya. Badar ya kumuning manco teras hatur nuhun. Kang Denden Rustandi hatur nuhun ki mugi sing sehat teras aki hatur nuhun amin. Duh Kang Sanjaya makin berat ki lawana rang kacula pedang ukir kancana sareng genderuwo abang malaikat jubah karamat. Tenang aya aki. Malaikat naon ya tutug oncom. Kang Etobri Pasuruan manco mania aki atur nuhun. Urang Pasuruannya anu satia manco manco mania sajati di Pasuruan. Aya Teteh Rokayah 1134 RH alhamdulillah Cianjur Mekah selalu hadir manco. Ki atur nuhun pisan sami-sami mugi aki sakeluarga peperinan kesehatan satras amin ya rabbal alamin. Amin amin atur nuhun pidoana. Teh Syuliani ti jedah memanco ki mugi aki nasehat teras amin atur nuhun pidoana teteh anu bageur nya. Kang Prabu Arjuna ti Banjar nyakseni teras. Kang Agus Sumantri oge mantap ki waluya dongeng Sunda waluya ki Sunda waluya. Teh Linda Imu ti Bandung siap manco Sanjaya namugah mudahan sehat nasing teras ki hatur nuhun amin. Kang Ade Goler jempol sareng eceng nang ngajajar hatur nuhun. Teh Intan Ramadan oge bogot mancon raskeun hancana hatur nuhun oge ecengna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki Asep Sepuluh Cibuntu teh hadir manco. Waalaikumsalam hatur nuhun. Alhamdulillah dongeng atas mudah dari perungah perungah turnuhun. Mangga nyangakan Kang Wawan Setiawan di Dubai mancoki mugi aki enggal pulih dari sabihara bihari haturnuhun dongengna mugi aki sekeluarga ayah dina keberokahan amin haturnuhun sami-sami. Teh Tami Maliha alhamdulillah Sanjaya atas mudah dari mancoki mangga nyangakan Kang Setia Budi anu Satya pelihan Tasik Malayanya salam manco bari ngopdud seuna kasadayana baraya tepas Sunda badia balad aki haturnuhun sami-sami. Mamah Andri Maulana Karawang teh alhamdulillah sapertos bihari dukar manco deui ki atuh nuhun sami-sami mamah teh Dr. Yulina Belyata geuning tos jol deui cenah ka Kang Sanjaya teh manco akiku mangga nyangakeun dongengna nya terasanana. Kang Ade Suryaman hadir ki mangga atuh nuhun mugi aki sing damang deui amin meh tiasa ngadongeng deui nya ki muhun mun amin insyaallah ngeureuyeuh pami aki najag-jag mah insyaallah dikeureuyeuh teras. Kang Aden Jalu hadir ki semua natur nuhun. Kang Aden Jalu ti Pandeglang, Kang Beni Hendarman mugi alhamdulillah mugi akhirna tetap sehat. Waluya, waluya atur nuhun. Aya Akmar History Channel alias Ki Juli hadir mancok ki ka 13. Waduh si Abang Ganderwo nu bisa asup ka dinya hayang DKP milik kurang burujul muhun ya. Kumaha atunya? Kang Ade Sukarna hadir ki atur nuhun sami-sami. Kang Ade atur nuhun pisan. Kang Rasim Haji mugi assalamualaikum waalaikumsalam alhamdulillah haki tos medardi mugi aki sekeluarga sareng sadaya mancumannya sehat berkah selamat waluya sapapaos amin atur nuhun. Aya kulit lumpia official mancoki kulit lumpia official ti Cilegon tah ieu ki salam ka Kang Komar de sareng Ki Pantun raja pantun kuresep kana pantuna sareng eta Ki si singa lanang tukang hayal keukeuh hayang kana jubah karamat. Singa lanang grup kulit lumpia spesial manco aki teras lah aduh kalah benang ku Ganderwo Abang benang na teh direbut kira ku urang ah dicangkalak sakalian si Ganderwo Abang na ku abi sok atuh mangga di ieu di baledog ku jurus lumpia sakti nya. Kang Dopik Abadi alhamdulillah aki sehat padar di dongeng favorit mun hangga nyangakeun. Kang Sanjaya Galuh Sanjaya Galuh ya hebat
Mancoki mohon, abi ya masih di grup kulit lumpia official Cilegon. Waduh seerannya, ini rame ya. Sebagai tukang adon adonan lumpia, wah ya bagian juru adon. Aki sing sehatnya ki, semuhun amin, atur nuhun, lancar rezekina, amin, amin, amin. Baktos, salamnya kasadayana grup lumpia official Cilegon dan ujung ada repong payunan HP. Mugi sadayana lancar rezekina, barokah halal, oge. Paparinan kasinugrahan, amin. Kang udah kapan nyawangan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rampeski anu pisalam datus dama ngiring binga hoge tiasa medar di Sanjaya. Mugi sadayana dalam manggil nur rahayu berkah selamat tebih balai lancar urusan parak rezeki. Manfaat dunia sareng akhirat tiasa angkat haji umroh, amin, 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 ya robbal alamin. Darah. Ayah carga di Karawang, waalaikumsalam. Di Karawang, tas manco daiki. Mugi akina sing sehat, rastur walu ya rahayu, rahayu, tepas guna rahayu. Amin, ya robbal alamin. Hatur nuhun, pidoana. Kang Asep sepuluh, manco traski, Asep er cimahi sumuhun. Hatur nuhun, Kang Asep. Ayah handap penana dei, Kang Asep dei, ya Kang Asep Suherman, ya mah. Bekasi hadir manco, alhamdulillah, tas medar dei, cario satria lang-lang jagat di channel tepas guna. Hatur nuhun, ki. Sami-sami, mugi aki ayah dinakabil jangan sinaran kebuluyan. Oge kasih nugrahan. Amin, amin, ya robbal alamin. Kang Paridemit wah tim Majalaya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tabang dangu deui nyaki mugi sing sami-sami sarehat asadayana anu pis sami-sami amin ya robbal alamin. Kang Rahmat Hidayat siap hadir mugi akina sing sehat amin. Kang Amin Aminuddin Garut hadir tos sehat deui panginten aki mudah-mudahan sehat selawasna amin. Kang Maman Sibalaga Donan teanya alhamdulillah kuningan handapeun ciremay hadir mancoki. Pamirsa sadayana sakitu heula panginten dongengna akin amit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hancang.